di Bentang Parahyangan. Keren banget eta lagu, sumpah. Adi teh kan sebagai Keren. Presenternya kedah mendalami peran. Ieu musik siga anu bade aheng kumaha. Kan sautut Kagok kitu nya. Ye. Tererong geus. Amit. Tahu Kevin? Dipotong bayaranmu kalian. Tapi ayeuna sabaraha biasa kan, Ci? Neng Ina angkat ka Cimanggu. Eh teras. Pait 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 pait. Pait pait pait. Kumaha kumaha urang diajarkeun nya? Teh Ina. Wina Ina. Angkat ka Cimanggu. Ya wios we atuh Kang Adul. Angkat ka Cimanggu. Teras. Waktosna Taga Lagu. Posisi 20 dugikeun ka 11 diaos ku bintang tamu anu garis anu karasep. Ningali aduh Gusti nu Agung. Mangga pemirsa tiasa rojong terus video klipna nya nu favorit eta mah. Udin Barabat teu ngimpi. Ya. Posisi ka-20 nya. Masih kira-kira di posisi anu ka-20. Gusti. Di posisi anu ka-18 aya Kang Epot. Kang Epot. Judul lagunya Remis Kamari. Asik. Remis Kamari. Masih kira-kira di posisi ka-18. Selanjutnya. Posisi anu ka-18 aya Nunung GR. Judul laguna Modal Dengkul. Modal Dengkul oke masih kene bertahan. Sampai 18. Sok resep milih laki. Jamrud kelapa Cina. Awo, awo, yau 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 yau. Teu boleh nang gemblongna mudahan. Sapeda. Dijajah. Kukurilingan. Oke kene. Di posisi anu ka-14 aya Elis Mustika. Judul lagunya eta Gambaran Cinta. Sebagai di posisi ka-14. Selanjutnya. Ya aya posisi ka-13 nyaeta Denny Gojlak. Dina judul laguna Kawiwiran. Najan Gojlak tapi bertahan. Benten gaya aduh tak jeling. Wayana ke lungsur ke posisi 12, lungsur 12. Selanjutnya posisi 11. Posisi Anjeun teh aya di mana? Panutan. Asik. Ya. Hatur nuhun akang Kang nu kasep. Siap. Kakang nu geulis pangitan kanggo Kang Eep dihaturanan di dieu. Kang Eep masih kena standby di panggung anu sanesna mangga tiasa rinela sadayana akang biasa istirahat heula di payun. Siap. Pasian ngobrol atuh sadayana. Sip. Ieu Teh Enci Kumaha caritana Teh Inong? Pasti kapungkur waktu sareng Kang Eep nya. Mohon. Ka dieu teh Kang Eep teh asa ah benten we. Oh gitu. Kumaha tah benten? Ari ayeuna mah makin rancung we gitu. Oh. Kamari Pasti kumargi tukang balon sararia. Kamari kumargi kamari kengeng kareuwas itu. Oh gitu. Kasetrum. Aduh, akang akang mah saya pami kasetrum saya rambutna gitu Tapi teh kaluhur. Inong Kang Adul, upami ninggal Kang Eep ieu teh siga artis anu itu teh ningan. Anu mana? Anu jeung Nadia, anu jeung Nadia teh saha ningan? Anu mananya? Au siapa au yang ah Fatur, Fatur. Oh, Fatur. Kakak tong ngiceup gitu kan. Fatur bari ngiceup. Sanes. Keke, pus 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 kade kade. Jum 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 jum. Pas nyebut Fatur. Kade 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 kade. Ekspresi au, ekspresi au. Boyo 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 kade boyo. Pas nyebut Fatur, zoom zoom zoom. Pas nyebut Fatur kieu langsung. Kumaha? Si si Cau kan. Sok. Saha au au saha teh? Fatur. Mana? Hoyong di zoom cenah Kang Adul. Iya, Adul zoom, Adul zoom. Meni asa berat ari kamera Kang Adulnya. Kabi we atuh Kak Teu kudu Arya Arya teu kudu Arya. Kade berat, durasi durasi. Ya aduh, sanes ngiceup atuh teh. Naon? Kumargi memang tos kucap kiceup. Au mah terkenalna 1000 kiceup. Ieu teh aya salam Kang Adul rupina mah ti. Mangga. Pecinta band Par di seluruh Jawa Barat kumargi. Di Tasik, di Garut oge pantos ngagaraduhan Bandung Indonesia Network. Oh, Box Indonesian Network. Eta eta anu iklanna teh sim kuring. Eta nu ieu teh pang-pang nama nu iklanna anu matak ngapajengkeun teh. Amin. Alhamdulillah amin. Saurna teh band Par teh tiasa dinikmati di daerah Majalengka. Mantap. Tasik, Garut. Terus aya salam Di oge ti Bekasi urang. oge. Oh mohon ka urang Cisarua Cimahi. Wis. Lembur Awi pastina Cipanas, Majalaya pastina mah. Aduh, salam saurang teh ka sadayana. Alhamdulillah. Hatur Atampi pisan salamna, hatur nuhun Salam pisan. baktos deui kanggo sadayana nya. Janten kawihna ayeuna? Mangga. Kawihna aya Talaga Reumis ciptaan Kang Arang. Kang Arnadi. Oh, Arnadi. Ya. Arnadi Bandar Oh, sanes. Bagong suka mencuri ketimun. Oh, Bukan ya? bukan. Arandi gitu, Arandi. Ah, terus era tos penasaran Arandi ya. sareng Dian Ado. Mohon. Oh. Siap. Diproduksi ku di Andromedia. Wah, Mantap. komplit ya, Siap. ya, Mas. Pemirsa, penasaran langsung wae Kang F Asmara. Tala.